Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Arsalahu basyiran wa nadhira wa da'yan ilallahi biidnihi wa sirajan munira. Wassalatu wassalamu ala khairil bariyati qadra wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahu khaira amma ba'du. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan fi ayatihi ukhra laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan fi ayatihi ukhra wa innaka la'ala khuluqin adzim. Sadaqallahul adzim. Maqala nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Wa qala Allah ta'ala fi hadisi qudsi laulaka ma khalaqtul aflaq. Yang saya hormati guru saya Bapak RW di nanti Pima Haji RW, berarti menonya Ustad RW lah gitu. Bapak DKM beserta jajaran para alim ulama, asatidu asatidah, ibu-ibu rahimakumullah. Alhamdulillah dengan izin Allah kita pada malam ini berada di tempat mulia. Mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lisan kita tidak bosan mengaturkan sholawat serta salam kepada Nabi terakhir, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak lupa kepada para keluarganya, para sahabatnya, tabi'in, tabi'ut tabi'in. Mudah-mudahan kita kelak di hari kiamat mendapat syafaat darinya. Amin ya rabbal alamin. Sehat semuanya. Jika ada yang sakit semoga disembuhkan Allah. Semoga yang tersesat ditunjukkan, hati yang keras dilembutkan, yang jomblo jodohnya dipertemukan, haji umroh diberangkatkan, wafat dimudahkan, husnul khotimah diberikan, ke dalam surga dimasukkan. Amin ya rabbal amin. Amin amin. Jadi sing seueur maca amin. Amin Bu. Amin. Bapak amin. Sekarang teh ibu bapak rahimakumullah, tak terasa waktu berjalan teh tos hasih mulud. Di Jawa mah di kampung Sunan nyebatna mulud. Mata pami ngaji di bulan Rabiul Awal muludan. Ngaji di bulan Rojaba, ngaji dinten Salasa, bid'ah hungkul teh. Pokoknya laras teh Bu. Aya teh Salasaan zaman Nabi. Jadi ibu-ibu ngaji dinten naon? Senenannya bid'ah teh. Apa neu ngususkeun Senen? Aya teh? Aya teh Bu? Ngaharulang kieu teh tunuh lapar. Muludan itu kata ulama dulu memang bid'ah hasanah, kata ulama dulu. Amin moal maksakan muludan teh eta nyebutkeun bid'ah dolah, apek teh tingna tanggung jawab masing-masing. Ngan pamili ngiring ka ulama itu bid'ah hasanah. Ngan upami keukeuh peuteukeuh alim nyebut muludan tos we judulna mah ngaji yuk di bulan Rabiul Awal gitu. Dan ternyata disebut kajian mah kersaeun. Yuk ngaji.
Ini ngaji-ngaji kene atuh. Nah, judulnya kemah kajian. Ya. Jadi hukumnya bid'ah hasanah, ya bagus. Ya. Nah, kenapa bagus? Karena kita mengingatkan tentang Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam. Kalau ditanya cinta Allah, pasti cinta. Ibu cinta Allah? Cinta tuh bu? Cinta. Rindu Allah? Rindu tuh? Yakin? Wios wengi ayeuna dijemput dek wios nya ari henteu pajarkeun aing pertanyaan teh serba salah mangawe ustad ti payun insyaallah abdi ti payun ngagotong ibu ka ditu ngadek kagotong usaha tuh. Sehingga Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam itu manusia ya bu ya, manusia. Kalau bukan manusia ya susah nyontohnya. Ana basarum mithlukum yuha ilayya. Aku ini basarum mithlukum, manusia seperti kalian, bedanya diberi wahyu. Rasul makan, kita makan. Cuma Rasul mah makannya dikit, kita mah sama, dikit makan. Kita, aduh maaf ibu, kita mah ibu kecacanaknya, amin lah atau gitu, pilih kasinggung. Rasul tidur bu, tidur, matanya saja, hatinya tidak. Kitanya mata tidur, hati itu seudon wae. Ibu bapak rahimakumullah, materi yang akan Amin sampaikan poinnya 5 AN. Apa bu? 5 AN. 5 IN. Pertama, Rasul itu ahlamun nas, paling sabarnya manusia. Manusia paling persis seperti ibu-ibu dan bapak-bapak. Amin. Keur sabar mah, keur eling. Mana buktinya sabar Rasul ibu? Karena sudah cek sunama digembleng ti keralit. Betul bu? Coba kita baca di sejarah. Ketika Rasul Shallallahu Alaihi Wasallam Allah ciptakan lewat pelantara ayah dan ibunya siapa? Anu ngaulang nih ya. Bu sahabu, awas Siti Fatimah celetuk, Siti Fatimah. Siti Aminah punya, awas Sayyidah Aminah. Ayahnya siapa? Bin Abdul Muthalib bin. Ya terus kali tuna yakin tos apal tak kedah. Jadi kudu husnudon tos apal tos gitu. Bukan makan nusanes lah husnuzon we. Ya tos apal kan bukan? Alhamdulillah. 2 bulan di kandungan ayahnya Said Abdullah wafat, bayangkan. 5 tahun kemudian ziarah ke makam ayahnya, pulang dari ziarah ibunya wafat. Bayangkan bu, 6 tahun tanpa ayah, tanpa ibu. Kermumejena perlu bimbingan, perlu ayoman, ibu ayah sudah tiada. 8 tahun kakek wafat, mengembala kambing. Dan memang dalam hadis semua Rasul itu pernah menggembala kambing, dan tidak jadi hina menggembala kambing itu, justru pendidikan sebagai seorang pemimpin. Usia berapa tatkala Sayyidah Khadijah wafat? Sayyidah Khadijah wafat, kemudian yang membela Abu Thalib pun wafat, sehingga dikenal tahun apa? Tahun kesedihan. Sedih dek tersedih kumaha?
istri tercinta punten bapak pami bapak bojo wafat sedih apa atoh suudon wae cikene aing suudon wae ibu manya cikene pak ngaji pak ya Allah tong suudon ibu ini nyeletuk atoh cenah eta ibu apa di mana paling ge ibu nu atoh urangnya rang cek ibu kalau suami wafat ibu atoh enggak bingung ibu atoh sieun ya sedih tidak kenapa Rasul sedih ibu karena Sayyidah Khadijah itu subhanallah taat jeung sunama taat pisan persis seperti ibu-ibu keur eling mah aya tungtung nya atuh kumaha nya tong lah keur sadar mah gitulah sehingga mohon maaf ibu Sayyidah Khadijah itu minta didoakan saja itu lewat putrinya bayangkan minta izin ku caro GPI mohon maaf ibu sama suami malu enggak tanghar ulang tingali aing dek nyebut malu kumaha mun malu-maluin teuing bingung nyemang ngawet mah ngaji masing-masing malu teu antun teu pamen teu tidak berani menatap muka pami ibu suaminya reus ibu kumaha sok tungkul tenepi balik molotot cager atuh teh eling-eling wae atuh ya tunduk makanya ketika wafat sedih makanya ketika Sayyidah Khadijah wafat sebetulnya mah alim nikah deui tak aya turun wahyu mah karena Rasul itu berdasarkan wahyu bukan berdasarkan nafsu kita mah harus berdasarkan ilmu bicara ilmu dasarnya diam dasarnya ilmu marah dasarnya ilmu memberi dasarnya ilmu memilih dasarnya ilmu memilih calon menantu ibu harus dasarnya ilmu ya sehingga Rasul di Isra di Mi'raj sabar paling sabar kemudian tidak mudah marah bu teu baperan teu kasinggungan tara main ancan menyinggung dudut mana alamat teangan tewak teu baperan ibu mohon maaf jika kita salah ada yang mengingatkan ibu atau apa marah ulangi tong sahabat ucap-ucap nah ya ibu teh salah diingetan atau teu ama kanu ngingetan serius tah cepeng pak ceritaanana pak awal lapor ke abdi ya lamun atau ternyata ngema sabab biasana ibu-ibu sok nemal wae pak ibu-ibu di ditu suudon deui ibu-ibu di sana bukan di sini di sana ya tidak mudah marah tebaperan paling sabar ya sehingga contoh sabarnya Nabi itu jika ada yang meminta sesuatu itu sabar untuk terus memberi. Ada pemuda datang, ya Rasul saya minta, diberi Pak, diberi. Besoknya datang lagi, ya Muhammad minta, diberi lagi. Besoknya minta lagi, berapa kali mintanya? 3 kali. Bapak sok minta seberapa kali Kak Bojo? Samingon 7 kali, hebat Pak. Ibu suka minta ke suami berapa kali? Tergantung Bu ya, habis uang minta, kurang minta gitu ya. Husnudon, husnudon, awak judulnya husnudon ya. Sudon baik. Besoknya minta lagi kata Nabi, saya sudah nggak punya apa, dan betul memang nggak punya apa-apa. Jadi lain acting nggak punya apa-apa, ya memang nggak punya apa-apa. Sampai berkata silahkan kau ambil
atas namaku. Nah, sabar itu artinya cek urang manaon tegar lah. Maka kata ulama sabar itu ada 3. Sabar ketika mendapat musibah. Pahalanya berapa pun kalau sabar mendapat musibah? Itu 300 derajat. Musibah apa? Ibu lagi nyuci, ibu nyuci sama tangan sama mesin. Misalkan tong kagiling atau dupak gitu. Itu musibah, lalu sabar. Berobat misalkan. Ridho. Maka pahalanya dicatat 300 derajat musibah itu. Maka mohon maaf, musibah paling besar itu menimpa siapa? Rasul, Bu. Betul? Nabi Adam musibahnya besar. Rasul musibahnya besar. Makanya musibah itu untuk menguji keimanan. Sabar apa aral? Musibah lalu sabar. Maka kalau sabar mendapat musibah 300 derajat dicatatnya. Kedudukan kok. Jaraknya berapa? Antara bumi dan langit 1 derajatnya. Ini 300. Makanya jangan heran, mohon maaf, ketika ibu bapak mendekat ke Allah, itu musibah itu jangan dikira akan ringan. Ini kisah nyata, Pak, Bu. Kalau nggak salah di kajian Ahad, Amin sudah sampaikan. Amin punya jamaah ibu-ibu, rajin tiap subuh, Pak Kesepuan. Materinya tentang sabar. Tapi ibu kadang cenah, iya teh uji materi sabar teh kedah aya bukti ujianana. Ya, apa yang terjadi, Bu? Anak sulungnya itu cek sunama tabrakan sampai wafatnya, bayangkan. Sehingga Amin pas tahlil teh bingung, rek nganasehatan naon da tiap dinten teu disampaikan. Jawabna kumaha? Nya dan yang kita cenah musibah teh moal nimpa ka abdi. Jadi ketika kita mendekat kepada Allah itu, insya Allah musibah itu bukannya sedikit, bukannya kecil, akan besar. Karena ujian itu tergantung kadar iman. Iman besar, ujian pun besar. Iman kecil, ujian pun, contohnya Rasulullah SAW, Nabi Ibrahim. Ujiannya apa ya Nabi Ibrahim? Disuruh nikah lagi. Sama siapa? Sama Siti Hajar. Mau nggak Nabi Ibrahim? Mau ya? Bapak kalau suruh nikah lagi sama mama gimana, Pak? Sok di made ku aing diracun. Meren gitu. Sudah lama nggak punya anak, ini tentang ujian. Ya. Mohon maaf Ibu, kita ujiannya berat apa paling? Kayaknya nggak terlalu berat. Ya. Lama nggak punya anak, nikah aja lah, mungkin dengan yang kedua dapat anak, dapat dengan Siti Hajar ya. Nabi siapa? Ismail. Lama nggak punya anak, ketika dapat anak diujinya apa? Suruh sembeli, bayangkan. Lama nggak punya anak disuruh ujian Rasul. Lalu dakwah tentang Allah, menyembah Allah, ditangkap oleh siapa? Pemimpin zolim. Siapa? Pemimpin zolim sah? Anu newak Nabi Ibrahim sah, Bu? Anu newak Ibrahim sah? Nah, menurut ibu mah soleh, bareng ngetiki bisa ngajawab atuh udah soleh. Ibu matak sing husnudon ai kanu nyepeng HP-keun ngaji itu. Nya mata abdi mah tara curak-carik marangan nyepeng HP. Tapi catat, da aya nu nyarek main HP yo. Teu munong nyepeng HP. Ai mun nyatet tata teh suudon, mata abdi husnudon we gitu. Husnudon itu menenangkan. Nang Abu, teraskeun. Daripada dicarek atuh, dalin budak atuh nyakeun we. Jadi raja saha? Dibakar, bayangkan. Rasul dibakar ujiannya. Tapi dingin nggak apinya? Sabar tuh. Ya narukuni bardan wasalaman ala Ibrahim. Allah yang menyuruh, hai api, kamu harus jadi dingin. Jadi selamat untuk Ibrahim. Tececel teboncel Nabi Ibrahim.
Tapi punten ibu tong maca ayat eta, ya narukun ibadan salamun alayya. Pandangan ibu dikalinya insyaallah asap. Da benten makom sanes makomna. Punten sepertos ibu, mohon maaf ketika ibu ziarah ke pamijahan ada lubang ya, itu khusus untuk Syekh Abdul Muhi masuk sana ke Mekah, khusus untuk beliau. Sudah makomnya ibu tong tuturut dasanes makomna ibu teh lebat kadinya insyaallah mau bisa keluar deui dasanes makomna. Kayak bapak-bapak sunnah nabi hoyong opat berorah opat hiji ke hese sanes makomna. Nabi Ayub ini tentang sabar ya, ini kan tadi ahlamun nas paling sabar ya. Contohnya Nabi Muhammad tadi disebutkan ya. Nabi Ibrahim pun sama sabar. Nabi Ayub sabar bu. Nabi Ayub itu kaya, anaknya banyak, hartanya banyak, sehat. Kata iblis, meureun we ya Allah si Ayub madok ibadah kumaha, badan sehat, duit banyak, anak banyak, hamba kami ya ikhlas gak ada kaitannya dengan itu semua. Wah terpercaya, buktikan. Dibuktikan bu, harta nase ludes. Cek iblis deh, yuk nah ibadah keneh tuh pantes beak kumaha jawabna, nu nitip Allah nu nyandak nah bet kudu ayeuna ngepek kana teu ibadah beuki getol dicanat teh. Wah coba deui anakna pupus sadayana beuki deket beuki caket menambah dekat. Yang terakhir penyakit kulit. Mohon maaf bu, penyakitnya itu penyakit kulit saja, tidak sampai bilatungan, mohon maaf, karena terjaga dari derajat kerasulan yang mulia. Penyakit kulit saja. Berapa lamanya sakitnya? Tahunan. Kita pakai reksa minggu ke minggu. Ya Allah menik kieu teuing eta make teuing. Padahal nyeri huntu-huntuna hiji, coba mun kabeh nyeri. Eta teh nyadarkeun urang ieu tah kami teh mere huntu ka anjeun teh karek hiji kayaknya kumaha mun sadayana. Ya. Lamun nas paling apa bu? Siap sabar bu? Kudu atuh. Sehingga dalam tasawuf itu ada sabar orang yang tobat ya. Jadi sabar menghindari nafsu, mengendalikan nafsu syahwat. Sabar satu. Kedua, sabar dalam taat. Contoh Allah menyuruh kepada ibu-ibu tutup aurat. Kan yang tidak sabar mata sekedik membuka aurat yang harusnya ditutup. Yang sabar memakai, yang gak sabar dibuka. Bapak-bapak disuruh sholat, disuruh haji, disuruh zakat, itu kalau tidak sabar sholat ditinggalkan, kalau tidak sabar zakat tidak dikeluarkan, kalau tidak sabar haji tidak berangkat, padahal sudah mampu. Pahalanya berapa kalau sabar dalam taat? 600 derajat kalau sabar. Seperti sekarang sabar dasa kedeng sampai jam 8 serupa itu. Ayo ngobrol tiga ditahan we gitu. Sabar dina taat gitu. Makanya mohon maaf ibu bapak, setan itu pinter. Lamun jalma dilarang ibadah sekapung mah teu dilarang ibadah teh. Ku setan teh dititah. Sing getol. Nah, kita berpikir tingali di RT berapa itu teh? Di RT 4 ibu tingali teu aya nu getol ngaji iwati ibu. Eueuh nu pangsolehna ibu cek iblis teh timbul ujub.
pang soleh nah saya mah itu mah ahli neraka kula lewati ngari. Tuh. Terkadang iblis itu halus ya, maka Amin sering menyampaikan kanu ahli ngaji mah dilarangna sanes ngaji dan serajin ngaji mah. Ibu kan ngaji udah rajin nggak dilarang ya, nanti cara lain pas balik ke bumi morototan salaki si kene ngaji datang ke imam ini di mana bapak teh waki karek datang nah gitu, banyak jalan iblis. Sabar meninggalkan maksiat, ini pahala paling besar itu sabar meninggalkan maksiat. Berapa? 900 derajat. Para pejabat yang dititipi amanat untuk tidak korupsi karena jabatannya misalkan tinggi, gajinya besar, tunjangannya besar, kalau tidak sabar meninggalkan maksiat, tidak sedikit pejabat yang korupsi. Nu kaya makin kaya, nu miskin makin miskin. Kenapa? Tidak sabar meninggalkan maksiat. Jadi sabar terbagi berapa, Bu? 3. 1 dina taat, 2 dina musibah, 3 dina ninggalkeun maksiat. Yang kedua, Rasul itu asja'un nas, manusia paling berani, persis seperti ibu-ibu, wanian ibu-ibu. Ih, Pak, sok ibu-ibu mah wanian, bapak melotot sekali cobaan, Pak. Seperti cok bapak melotot, jago, naon wani kau orang. Ibu-ibu di ditu, di insya Allah soleha keur eling mah. Nyada urang mah edan eling atuh. Cung nu eling salamina ibu, cung. Cung nu edan salamina. Edan eling. Ya kan manusia mah edan eling atuh. Yang eling terus itu malaikat, betul nggak? Setuju Bu? Bisa gak malaikat eling terus? Tara nego da teu boga nafsu, malaikat cicingnya jaga tak lautnya jaga we. Terus juga gantian dong atuh saya ngajaga aras itu terus we. Ya. Malaikat Ridwan ayeuna teu kagoda ku malaikat ayeuna Malik jaga neraka giliran ayeuna mah atuh. Anjeun di surga urang di neraka jaga teh anger we dinya. Ya. Tuh. Mun setan teu eling-eling teu eling-eling edan terus. Dah, sama setan, ada orang naon jalmi orang mah edan eling keur cager kos malaikat keur eling mah lamun keur edan kos setan. Punten kieu we abdi kadang-kadang ka jamaah subuh mah wantun ka ibu mah teu wantun. Ibu kieu teh ibu terang iblis teh Bu. Astagfirullah, terang ka iblis. Ibu iblis tahu diusirnya kan sebab kenapa? Tidak taat kan? Tidak menghormati Nabi Adam. Lihat, banyak seorang istri karena suaminya badannya kecil, gajinya kecil, tara ngomong, hargaan salah kita, teu diturut salah kita. Lamun kelakuan gitu, jika kelakuan demikian, apa bedanya dengan syaitan? Karena lihat suaminya bukan lihat Allahnya. Iblis ningal Adamna sanes ningal Allahna. Maknya kudu hormat kasih Adam budak kamari tina taneuh gengsi dong. Allah murka teu ningal Allahna diusir. Naon bedana lamun ibu teu hormat salaki ningali salakina lain ningal Allahna. Makanya lihatnya Allah yang menyuruhnya. Rek salaki urang gajina leutik, salaki urang badak awakna begang, salaki urang tepat diganteng ciga ari. Geus ibu hoyong salaki ciga ari mah meser we ieu. Kadok tapal heureuna. Punten, kenapa disampaikan sok aya tapi sanes di ibu, sanes di dieu diulang-ulang. Dieu mah sarolehah. Keur sarolehah mah. Ya, eta tawaranian ya Allah.
Jadi suami orang tidak berharga, tidak terhormati, ku urang mah teu dihargaan, ku urang mah teu dihormati. Amin yakin di sini mah kalau suami berangkat suka dijajab Bu ya? Sok dijajab kan? Oh sok, sok suntangan, oh sok kereling mah. Insya Allah mah araling teras insya Allah. Ya, nah, jadi sakapeng orang teh kalakuan teh siga setan. Mata kudu berlindung ka Allah tina golongan jin jeung manusia. Ya, badak kudu berani melawan setan teh. A'udzubillahi minasyaiton. Lihat paling berani. Ya. Rasul paling berani. Lamun perang teh Bu, Rasul mah pangpayuna. Berarti lamun Pak RW aya naon teh pangpayun insyaallah pangarsama. Jadi mun aya naon teh Rasul mah pangpayuna perang teh. Bayangkan. Ya. Lamun perang teh pangpayuna. Pernah ada peperangan Ibu, musuh Islam jumlahnya 12.000, bayangkan. Musuh Islam banyaknya berapa? 12. Kebayang teh Bu? 12.000. Bayangkan Bu, sok bayangkan. Terus dibayangkan 12.000. Bayangkan. Urang jumlahna ayeuna ngan ratusan. Ratusan ya. Kira-kira Ibu maju mundur. Tuh mundur. Pak maju mundur Pak. Rasul dengan sahabat 100 itu 12.000, Rasul dengan sahabat 100, tapi Rasul maju matak pantas asjaun nas pangwani-wani, tapi mohon maaf karena bener kudu wani teh harus berani itu terhadap kebenaran, lain karena kegorengan. Korupsi berantas jangan, korupsi soraannya korupsi berantas dong, kudu wani meskipun risikonya yang memberantas korupsi itu banyak pejabat yang korupsi yang nggak suka ya bunya Bu. Iya nuhun Bu, jazakumullah. Iya, jadi orang yang berani terhadap benar itu banyak yang nggak suka. Cok tepercantan mah di lingkungan tegakkan kebenaran. Mana contoh berani pernah suatu kejadian terdengar suara Bu, terdengar suara, maka sahabat mengejar suara tadi. Apa yang terjadi? Rasul mah tos uwihkeun. Diulang Bu, aya suara, jadi cek urang mah pikarewangeun aya naon ieu misalkan itu. Para sahabat nyusul ka suara tadi teh. Nabi mah tos uwihkeun. Berarti Rasul naon? Pangpayunna. Tuh, jadi asjaunnas. Matak pilih ke Ibu calon minantu teh anu wanian. Pilih Ibu ke gaduh putra gadis, pilih minantu teh nu wanian kana naon? Bener. Bapak sami milih nu wanian. Engke pilkades nu wanian. Karena bener. Kemudian naon deui? Pilih wacang kata pilpres. Milih anggota dewan nu wanian karena bener, lain wani ceceremen. Nya. Ni wanian ngabohong. Wanian tipu sana tipu sini. Geus eueuh ka era. Ya. Matak pilih teh nu gede nu ageng ka isina, anu ageng kawanina karena bener gitu. Amin Bu, amin. Nah, ya. Lain kampanye lain yuk keur ngadoa ieu mah susudon wae ieu mah nya. Milih pilpres nanti sama ya, anu wanian karena bener. Nah, jadi baru dua Bu. Satu apa Bu? Rasul teh paling sabar. Dua paling berani. Siap wanian Bu? Insyaallah.
Abdi paling sebel mun ibu-ibu wanian popolotot kasalaki ari kabatur teu wani. Da sok aya pateta lain ibu-ibu di dieu sanes. Sanes imah saroleha juga abdi ge. Keur eling mah. Kabatur mah pas senyum Pak. Pak Bang Sulti manten. Aduh itu bahasa teh di pasar Pak. Duh suarana teh di bawah. Naik kasalaki saluhureun ada teh. Bapak kering paling jam saki yo. Di mana heula? HP mana tinggal nih? Wah di teangan. Omat ya. Surga itu di bawah telapak kaki ibu bagi seorang laki-laki. Tapi ibu mah surga aya di mana? Di ridho suami. Mohon maaf. Ibu lamun baheula pernah wanian karena salah ka suami, mohon maaf pulang dari sini mau minta maaf ya Bu ya. Iya. Ibu kira-kira banyak salah suami apa ibu ke suami? Tuh, tengah aku itu orangnya. Mung ibu mah ngaku teh baji dah kitu suami lah teh tanpa mikir. Langsung we celetuk solaki. Da suami mah da mikir heula coba bapak punten seueur lepat suami bapak ibu. Tuh mikir heula apa mageplak. Sieun sada ibu ini kuat KPD salaki. Matak pantes di neraka seueurna awewe. Da kurang syukur atuh. Teu pangmulikeun skincare popolotot. Cik atuh mata kali-kali mun teu kageureuh skincare ku tarigu. Matak punten kesepuhan. Ibu punten cedek ge. Ibu-ibu teh geus panggeulisna wallahi mata ku suami ditikah ge. Ayeuna mah omean akhlak. Ari pamun teu dihamplas. Supados kinclong. Beurit ke ngagunusur. Ari akhlak goreng patut. Sanes di dieu. Di ditu. Ya da anger we ibu pamun teh alus ge ari cariosana kasar mah apalah artinya. Leres Pak? Pak leres teh? Henteu tingali. Sieun udah sieun. Aing sarusi sungkul lah. Iya. Leres Bu. Wallah ya, abdi ka pembojo kitu. Terus matak dipiring geus panggeulisna mamah teh ku bapak. Omean akhlak we mun tara suntangan jadi suntangan, tara nyiapkeun cai siapkeun cai, tara nyiapkeun susu siapkeun susu. Oh lamun salaki teh osok. Lamun tos seudon. Kan abdi mau kopi, Pak, kopi, mah, kopi. Mah susu siapkeun. Bilih ayeuna henteu tah omean eta. Ieu mah kopi kagok, keur skincare kagok. Apalah artinya? Ku batur dipuji wah geulis, cek kita pret. Lagi hese. Awas hati. Omean halak, begitupun bapak-bapak. Asa dibela. Langsung tah. Langsung asa dibela. Sama bapak-bapak ge. Ya. Omean akhlak lamun pedit ke bojo ti ayeuna rada bager atuh Pak. Perdit Bu. Astagfirullah cik atuh. Cik atuh. Kudu bager ka istri teh nya. Kenapa suami yang bager ka istri itu teh rezekina sok seueur. Tah dangokeun Bu 50%, awas 50%. 50%. Batak abdi mah lamun gajian sok terima kasih. Terima kasih. Tapi mohon maaf Ibu punten, sok aya nu kieu kasepuhan. Hiji istri teh sok aya anu ngoredaskeun gajihan sakit, sebel abdi mah demi. Nyepan sanes Ibu atuh kasinggung deui. Ieu mah laras Bu. Sabtu teh gajian, Senin teh geus teu aya keur bensin acan bayangkeun. Eta duit dikamanakeun eta. Har ngaku geuning.
Matak ibu punten pami bade nganyuk wawartos ka suami. Oh teu adu mayar gabi. Muhun mun ibu maot nu mayar saha? Nya matak wawartos. Matak pun bojo sok wawartos pang nganyuk anu mangga bayar gitu. Enakna sok pang mayar. Jadi tentang asdaunas wanina kedah kana bener harus kepada kebenaran berani bukan kepada keburukan. Yang mau wani nemak nyawa batur dawanian buka jabatan jegur nyawa batur aya wani karena salah aya wani ngomongkeun batur padahal sok sebel lamun pas sapangajian sok si omongkeun ka seguan sok aya teh ustad telat datang diomongkeun nya lain di di mah saroleha di ditu ieu mah nya ustadna diomongkeun astagfirullahaladzim kerudung beda warna putih ya rada krem diomongkeun rek foto bareng entong mana mah beda krem cenah ieu mah boda ya Allah hati-hati sapangajian omat mata cek abdi muludan mah momen ngomean akhlak bercermin akhlak naon nu can dicontoh meskipun agak susah kelebet abdi oge sama latihan mana nu atosna mana nu acana. Jadi kesimpulan tentang berani harus kepada benar. Berani membangunkan anak kalau subuh susah. Sok aya ibu-ibu teh karunya. Allahu akbar subuh. Budak teh merongkol musim tiris. Kumaha waktu dicileuncana. Adik teh ngahodon. Kan upami atuh wani kana bener mah. Ngadon disimutan subuh teh. Sok ke tabuh 7 salat subuh. Bangunkan. Kumaha mun salaki hese gampang sane mun suami ibu sesah salat subuh gampang ibu wudu ibu praktek salat jenazah payununana usolli ala hadal mayyit arba'at takbirah fardul kifayah adzan dilit Allahu akbar insyaallah udah sama dong ngajarin jenazah atanapi ninyuh kopi leres bu ninyuh kopi simpen gigireunana lain diseplokeun bapak kopi tos siap ulin tos siap sing sopan leres ngan punten tong ku sampean ngagugahkeun teh sing sopan udang subuh teh molor wae misal sing romantis atuh ayang tos subuh yang gugah ayang teguh keneh ben ternyata kenapa tidak bangun pada ngaranna sanes ayang jeung bebeb amin min huda asdaun nas nuju ngaos kedap nuju ngaos dua punya sampai jam 9 ya bu sampai jam 9 ya setuju dikarenakan ibu-ibu sampai jam 9 sebetulnya masih banyak maca kana tilu dila nu katilu adalunas paling adil bu Rasul istrinya 9 ini khusus bapak-bapak catat rahasia kita pak khusus Rasul mah 9 10 khusus Rasul bapak-bapak pami bade opat namun aya kawani teh karek ngasah pes oge sok wae pak sok wae pak mohon maaf adil termasuk makan aku dah adil bu amin tak adil bu lamun ibu tos narunutang terus we nyarita goreng patut tak usah gitu teh mata amin malah kayak jam 9 beres abdi mah kamu nges ngarobrol gitu tukang tuh ngarobrol gitu tuh ibu ngarobrol wah semua bener assalamualaikum abdi mah tuh nggak singgung ibu di situ kesinggungan ini baperan cantik di situ makan saja adil bu sepertiga makanan sepertiga minuman sepertiga udara mata punten ibu pamitos wareg tong segala dilebetan biasanya sok aya lamun kana undangan tapi dipapai kabeh kukuringan sangu sametung
baso tahu batagor baslu kabeh anu tengah teh kieu teu bisa terap-terap acan teu mungkin eta mah ngarang teu mungkin eta maka mohon maaf ibu mohon maaf pamihoyong ka papai sadayana sanguna sakedik sacentong gitu kan amplopna gedean amplop goceng sekolah di papai heureuina ya banyak sing adil termasuk kalau kita sudah ngantuk ibu tahajud tidur emang ngantuk lelemutan terus ya saudara tidur saja makanya yang paling takwa siapa bu yang paling takwa siapa ya Rasul tuh terus deh Rasul saum nggak buka beristri salat malam tidur paling takwa tuh nya jadi sing adil urusan dunia jeung akhirat kedah adil ibu mohon maaf ibu punten urang gaduh putra jika kita punya anak mohon maaf dahulukan ilmu fardu ain diulang bu dahulukan ilmu fardu ain hiji tentang Allah dua tentang fikih ibadah tentang tasawuf hanya itu bu bekal anak urang teh ulah dugi kakek urang gering kita sakit teu bisa pangajikeun amin sering ulang-ulang can pati butuh kana ngaji Quran teh urangna keur sehat can pati butuh teh kana pangdoakeun teh urangna keur lancar keneh ke geus ngajepat geus teu bisa naon-naon perlu naon teh bu pangajikeun kabayang teu jika anak kita tidak bisa baca Quran nu hiji jago silat pas urang keur gering kumpah udah bisa na eta ulah salah tafsir maksudna utamakeun utama heula nu fardu ain heula nya bahasa Inggris silakan tapi fardu ain dulu Inggris norolang ari Quran teu bisa misal ulah patah tafsir maksudna Quran heula geus urang pek kayak ngabangun rumah apa yang didahulukan kenteng teh bu aya teh nu ngabangun imah kenteng heula naon heula sakitu saja pondasi kan pondasi anak itu pondasi udah dugi ka ibu pedit aya no seorang anak teh kudu depen wae ku indung teh gitu ataupun nas paling menjaga kesucian diri punten ibu jadi dasarnya sanes teu gaduh wudu teuing memang sanes mahram wios kieu matak Abah Anom Suryalaya jamana pamisalam kieu buta ke hoyong ting salama Abah Anom na kieu we moal paantar memang demikian sareng satu sopantar kanu tos halal apakah itu abidna apakah itu nutos dihalalkeun gitu ai kanu jelas haram rek aya sawat gitu nya terakhir ibu-ibu tos harareui nu heuai mah kasinggung deui ashonnas ibu paling mau ini mah pasti bapak-bapak ibu di sini buktinya masjid Uswatun Hasanah bisa terbangunkan karena orang dermawan yang dermawan teh bu gampang pak gentosna min aku dermawan insyaallah jadi dermawan ibu jadi ibu dermawan. Contohnya Rasul pernah seseorang meminta bu, minta domba seueurna di 2 bukit. Ku Nabi diberi. Makanya Nabi itu teu kantos nyarios, namun anu nyuhunkeun henteu memberi we. Ya, nganitip ibu pami bade barang pasti tapan keji nu dina napako. Pertama pami urang kali ka ibu ka sepuh. Ya, ka ibu ka rama. Eta teh pahalana tingkatan kadua nu kaji mah ka ulama ngan ai ibu ari rama sok tara barang suhunkeun nya lerosnya lamun nyuhunkeun berarti wajib tah masihanana ngan urang kedah sadar lain kieu teu salah urang gak salah saya bungana teu minta si mama kudu ngarti nya karib kerabat mohon kepada saudara nya ulah dugi ka ari sareng nu sanes bro-broannya yuk makan-makan di bebece wah tanapi di mana payun teh di payun aya nu terbaru Kang
alam film budak jong bebaturan makan-makan jeung sosialita makan mah ari dulurna sorangan darah dagingna nya tegaduh beas acan. Padahal mohon maaf kalau kita meninggal yang diteleponan siapa Bu? Dulurna. Matak tong nyalahkeun dulur lamun urang misalkan dulu terdedak boa-boa urang da jalmi mah timbal balik nya bager sok ngabageran kanu bager pedit sok meditan tapi saya nama anu bager leuwih bager nu pedit di bageran nya. Jadi kesimpulan tapi kenapa bisa jawab Bu meh beresnya bisa meh beres sabar kabagi engal tuh tilu hiji sabar dina tatkala musibah dua dina taat tilu tatkala nebihan maksiat lolos meh kantos meh beres. Rasul teh AN 5 hiji paling sabar lulusnya dua paling berani tilu paling adil opat paling menjaga kesucian diri lima paling atos tos ke hartos nya upami tos ke hartos sarupeun guru atos we datos ke hartos turutan Allahumma hasin khalqana wa khuluqana Allahumma jannibna mungkiratil akhlaq. Shalawat syifa Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi salawat busra Allahumma salli wa sallim ala Muhammadin sahibil busra salatan tubashiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina hada ila yaumil akhirah midro terakhir Allahumma salli ala Muhammadin salatan tamla'u biha qalbi nura wa salaha wa surura wa tarzuqani biha rizqan wasi'an midrara wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada kulli syai' amin ya rabbal alamin. Mohon maaf hapunten kasuhun billahi taufiq wal hidayah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.